Mangi jeung wayahki wari ka sadayana, mudah-mudahan sadayana sing sareha deuh. Alah, wilujeng patepang. Jeung si jeung dewek. Dina penting ayeuna keur nyobaan yeuh. Nyobaan tempat anyar. Mudah-mudahan dina penting ayeuna teh sadayana. Duh, leuh ngapa balihot kieu. Taburat gede teuing teh tapi gede lah teuing euy beurat gede jadi kieu pada wargi sadaya aduh beurat anjir aing gede teuing go jadi beurat ieu jiga buta dikit. Mudah-mudahan sadayana sing sadaya weh ing panjang umur atuh dina penting ayeuna anu keur melekan wijeng melekan anu nuju ngaronda mudah-mudahan sing salamet lain mah mulit kiat ku anjing sing araraman ulaya kejadian naon gitu teh sing tarentrem sing araman pokona mah atuh nu sararena oge ulah tarari ulah teuing mentang-mentang aya nu ngaronda sarene tibra itu sing iatna jandela atuh kontrol bisa molongo panto gerbang areup biasana mah gerbang areup dikontrol ka jalan heula sama merek carek itu atuh motor bisa ngagoleh di luar sok abuskeun heula amankeun heula dikunci kunci ganda itu kada aman ulah langsung bungkoe sare ari geus kejadian karek rame itu pangeling-eling we ieu mah ka warga-warga sami mesare teh dikontrolan heula si panto gerbang jandela atawa numpat ka dapur atuh ari geus bising-bising gitu aya kompor hurung keneh atawa cai ngocor dua lebar kan itu dikontrolan weh lah nyalse eksaret teh ulah langsung duksa molor gitu pangeling-eling ieu mah ka wargi-wargi sadayana atuh anu keur nu ronda itulah ulah lobating cicing di pos nu ronda ge ulah lobating cicing di pos ngider ka mana itu ngurayap kontrolan di tempat-tempat sepi biasanya di tempat-tempat sepi anu gitu mah anu rasa balik wae ai muter lembur teh bisa bawa balik dari nu kitu mah ningali lengah urang teh cing we cameut di pos nyaho-nyaho bangsat abus itu lah sing-sing ada raman we lah jadi berat gede gede yang naik itu jadi berat alah ampun deh engke mah boleh ngerek dewe ngerek nangan batur si dewala can ayah babeh can datang si dewala can datang si dewala can datang si cek babeh Semar ya yang datang mudah-mudahan kayak mah datang ngariung di dia kayak ditambahan deh lah nangan batur pas ya weh di dia ampun ting segitu weh helanya ya mah ada nuju nyobian weh ya mah itu hari gimana hari bak tahun nyarena teh logat itu nah ngaran tadi kita nada mau meureun rada jauh lain rada deui rada jauh atuh
Eta hiji dewek mah lain ahlina tapi resep, lain ahli tapi resep itu resep. Karena seni Sunda pawayangan resep. Jadi ajaan lain ahlina ge kamu mulai budaya Sundanya eta wayang golek. Itu ajaan teu bisa nyari tanah. Resep itu. Ada kakaula muda pek diarajar ti ayeuna mula nu bisa-bisakeun nu geus bisa ajaran nu teu bisa atawa digolangkeun kula nu geus bisa cicing wae itu para pamudana diarajar mungkin ngarorak kene da ari geus kolot mah geus geus boga pamajikan geus gaya anak ripuh itu boro-boro mikiran nu kieu lah. Jangan pagawean ge hese. Kaitu dia pabaliut kieu tinya geus sakieu we lah urang nyobaannya. Para pemuda sok giatkeun, diajar, diarajar lain cenah mah itu. Sing pararinter kana dunia senina. Kana kasenian-kasenianana boh nyaeta dina seni paguyuban musik atawa naon ngaranna teh wayang golek misalkan cerita model kieu diarajar gitu ka arah ka kabararisa aya geus bisa mah insyaallah teh aya geus alus mah rame meureunan loba atuh nu manggil kitu teh lumayan pantu kudu nganting pagawean jauh da boga keahlian sorangan gitu asa kecuali lah hati nuhun kasadayana nuhun ke dihampura nuhun tun dihampunten bau bila ayah kat alapatan tidak bahasa itu tidak ya kita mata ruang ria gue tidak masih itu diajar ke jina pada berat itu dari lemah lengan teh dah kudu ayam gebog gak tidak ayam ke gebog mana boleh ada ya ayam panel gitu lah tenun lah sadaya nanya segitu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berat